Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana zawjain. Wassalatu wassalamu ala sayyidil atrafain wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum sa'adu fid darain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli fasallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'duhum 'ala ba'd. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa'i imra'atun idza nazarta ilaiha sarratka wa in amartaha ata'atka wa in ghibta anha hafazatka fi maliha wa nafsiha. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur mangga urang sanggakeun ka hadirat Allah anu maha kawasa, anu maha agung, zat anu murbeng alam, anu nyiptakeun sadaya alam dunya patut eusina, raja di raja yang maha raja, anu parantos maparin ka urang sadayana nikmat, anu mudah-mudahan nikmat urang anu parantos kenging ti Allah Subhanahu wa taala tiasa dijantenkeun bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salam mugia kasanggakeun ka junjunan alam, paduka alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, dugi ka urang sadayana salaku umatna anu tumut kana ajaran mantenna. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sagala rupi di alam dunia ieu teh berpasang-pasangan, leres henteu? Aya beurang aya peuting, ada siang ada malam, ada langit ada bumi, ada susah ada senang, ada laki-laki ada perempuan, aya pamegat aya istri, aya Adam aya Hawa, aya Romeo dan Juliet tuh kan, aya Laila aya Majnun kan, ada Romeo dan Juliet. Jangan lupa ada juga cerita dalam kisah Islam itu Laila Majnun gitu kan, ada Laila dan juga ada Majnun. Sadayana ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun di alam dunia teh berpasang-pasangan. Aya susah, aya senang gitu kan. Aya bagja, aya cilaka, aya hirup, pasti aya maut. Tah. Ku kituna Allah nyiptakeun sagala rupi nu aya di alam dunia berpasang-pasangan teh parantos kaungger dina Al-Qur'an, wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Dari segala sesuatu Allah menciptakan itu berpasang-pasangan supaya kita itu senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun misalkan urang aya nanyak gitu kan, mangih nanyak kudu kumaha mun mangih nanyak? Lamun mangih nanyak kudu kumaha? Ulah putus asa. Ketika mangihan nanyak, ya teh bahasana bukan berarti nanyak jalan, Pak. Tiasa makna jalan,
tiasa oge dimaknaan anu sanes gitu kan. Makna nanyak teh urang teh aduh kabingung, kasusah gitu kan, kaberat. Kedah kumaha urang kedah menjalani, kedah berusaha tawakal teh. Anu namina tawakal teh naon? Tawakal teh nyata urang berdoa sambil berusaha. Naon margina yakin ka Allah setelah ada nanjak pasti aya mudun. Fa inna ma'al usri yusron. Inna ma'al usri yusra. Tah Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sagala rupi nu aya di alam dunia ieu teh urang spesifik, urang khususkeun naon nyaeta Allah nyiptakeun pameget sareng istri. Pameget sareng istri. Pameget teh urang nyaeta aya deui nyaeta istri. Nah, istri diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala teh kapungkur ketika Nabiullah Adam alaihi salam diciptakeun ku Allah di surga. Maka Nabiullah Adam hulang-hulang gitu kan ditaros ku Allah kunaon anjeun gitu kan wahai Adam teu aya rencang. Akhirna Allah nyiptakeun Siti Hawa dari tulang rusuk Nabiullah Adam alaihi salam. Sehingga Nabiullah Adam ku Allah Subhanahu wa taala diturunkeun ke alam dunia untuk menjadi khalifah gitu kan. Akhirna lahirlah urang sadayana. Nah, urang spesifikeun deui. Spesifik teh kumaha dihususkeun deui bahwa urang sebagai laki-laki kedah naon nyiptakeun putra putri dan juga punya istri yang soleh. Hoyong teu gaduh putra anu soleh, hoyong teu? Hoyong teu? Hoyong gaduh putri anu soleh, hoyong teu? Hoyong gaduh istri anu soleha, hoyong teu? Gaduh putra anu soleh henteu cekap namina jang soleh hungkul. Gaduh istri anu solehah henteu cekap namina neng solehah. Tapi kumaha aya kriteria-kriteria khusus anu diajarkeun ku Allah, diajarkeun ku Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Kangjeng Nabi memberikan tuntunan. Saur Kangjeng Nabi tunkahul mar'ah li arba'in li jamaliha walimaliha walinasabiha walidiniha fadfar bidatidin tarobat yadak. Ditikahi seorang perempuan itu dikarenakan karena 4 hal kata Rasul. Dikawin seorang istri itu karena 4 hal. Naon wae? Hiji dikarenakan karena kecantikannya, karena parasnya. Bapak resep teh ningali nu geulis. Ceuk Sunda mah geulisna lah. Ditilik digigir lengik, disawang ti tukang lenjang, diteuteub dihareup sieup euy gitu kan. Bagaikan gitar biola gitu kan. Itu karena kecantikannya. Nu kadua karena hartanya. Nu katilu karena keturunannya. Dan yang terakhir karena agamanya. Tapi kata Nabi, fadfar bidatidin tarobat yadak. Cukup engkau mengambil karena agamanya. Kunaon margina? Margi hiji Pak, lamun ninggal karena kageulisanana, nu ngaran kageulisan mah bakal pudar. Nu tadina istri urang teh langsing, gaduh murang kali hiji 2 3 janten langseng. Karena kageulisanna. Nu tadina mencrang wajahna, umur 50 tahun 60 tahun bakal keriput. Nu kadua karena naonana, karena hartana. Harta itu henteu langgeng, harta itu akan habis. Karena nasabna ge sapertos kitu, tapi lamun urang milih karena agamanya, insyaallah seueur Pak. Milih karena kegelisan sok Pak. Ayeuna Bapak hoyong gaduh istri gelis teh hoyong teu? Hoyong teu. Tapi ngalawan ka Bapak. Terus ngajaprem wae ka Bapak. Hoyong teu? Ngajaprem teh kumaha unggal poe teh nganagih we kitu kan, kurang jeung kurang balanya teh. Hoyong teu? Berat teu? Berat. Ayeuna karena naonna? Karena hartana. Milih karena hartana. Teu sakedik kan? Karena hartana istri loba asa aing teh ada karena teu aya agamana teh apa? Akhirna kumaha? Pameget jantenkeun kekeset kersah henteu? Kersah henteu? Ditaros deui gaduh istrinya gulis
nya hartana seueur tapi teu aya akhlak karena teu aya agamana gitu kan. Akhirna toloheor keluar tanpa izin suami gitu kan saenakna. Terus na deui tutah-titah kacaroge teh teu sirikna miwarang oge sanes ku curug tapi kunaon ku sampean cek sunat teh ku cokor gitu Pak. Teu ngargaan ka salaki kinten-kinten hoyong teu Pak alimnya itu kan. Itu karena tidak ada agama. Fadfar bidatidin kata Rasul cukup engkau memilih karena agama. Karena ketika memilih agama ayeuna lamun agama nama dipasihan istri teh geulis tapi agama na sae tiasa menjaga diri. Ayeuna nu kadua hartana seueur tapi gaduh agamana kiat bakal tuhu sareng taat ka caroge. Nasabna sae kitu deui. Jadi ketika orang milih istri karena agama yakin bakal sakinah mawaddah warahmah. Timbul sebuah pertanyaan. Nah ari istri teh dina Islam ukur cukup dapur, sumur, kasur. Kitu teu Pak? Kitu teu? Istri mah teu kudu sakola luhur-luhur, engke oge ka dapur-dapur keneh ceuk kolot baheula mah. Dapur, sumur, kasur. Kasur, sumur, dapur. Babarengan. Dapur, sumur, kasur. Kasur, sumur, dapur. Padahal Allah dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menempatkan seorang perempuan itu pada posisi yang mulia. Naon margina? Margi saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nisa'u imadul bilad. Idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan, wanita itu adalah tiangnya negara. Tiangna negara tuh Pak. Sana saur abdi, tapi saur saha? Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis sahih. An-nisa'u imadul bilad. Perempuan itu, wanita itu adalah tiangnya negara. Jikalau baik wanitanya, maka baiklah negara. Tapi sebaliknya, jikalau hancur wanitanya, maka hancurlah negara. Subhanallah. Wanita, lamun dina ibadah mah salatnya tiangna agama teh. Dina agama mah tiangna agama teh salat. Tapi dalam sebuah negara tiangnya kata baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah wanita. Timbul sebuah pertanyaan, kalau Islam tidak memandang perempuan hanya sekedar dapur, sumur, kasur, kasur, sumur, dapur, tapi Islam memandang perempuan itu adalah sebagai yang mulia, derajat yang tinggi, bahkan sebagai tiangnya negara. Apa atuh perannya wanita di dalam kehidupan dalam pandangan Islam? Profesor Dr. Muhammad Quraisy Shihab MA, beliau adalah seorang ahli tafsir. Dalam tafsirnya Tafsir Al-Misbah, dalam karyanya Wawasan Al-Quran, Membumikan Al-Quran, juga dalam karyanya yang lain yaitu Lentera Hati, menerangkan setidaknya ada 3 hal peranan wanita dalam kehidupan menurut pandangan Islam, menurut pandangan Al-Quran, dan menurut pandangan hadis Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang terang teu Pak? Hayang terang teu? Hiji, peranan wanita, peranan perempuan itu adalah sebagai istri. Sebagai istri tuh. Sebagai istri, ada suami, ada istri, ada istri, ada suami. Dina Al-Qur'an diterangkan, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Tuh. Dari sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah menciptakan dari jenis pasanganmu sendiri itu adalah pasanganmu, gitu kan. Supaya apa? Supaya ada ketenangan, litaskunu ilaiha.
Jadi ketika Allah menciptakan pasangan orang, ada suami, ada istri, itu kan. Untuk apa? Untuk supaya ada tenang. Pak, Bapak lamun seueur kariweuh di luar hek istri teh adem tenang kumaha? Janten tenang teu? Sok curhat tara ka istri, Pak. Ketika gaduh masalah ya di luar baik usaha atau napi naon wae, wih we ka bumi, ternyata di bumi teh curhat kepada istri teh bisa mengayomi, bisa nenangkeun gitu kan, janten tenang kan orang oge. Tapi ketika orang rugal misalkan usaha wih ka bumi, aduh mah kumaha usaha terugal kieu istri teh lain nenangkeun. Kalau kok ngan rugi jeung rugi wa usaha teh sajabana tenang teu kitu. Henteu. Moal tenang. Ayeuna kitu deui. Urang moal tenang usaha, moal tenang ibadah ketika ada permasalahan sareng istri di bumi. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan Allah menciptakan bagi kamu sekalian itu mawaddah warahmah. Naon mawaddah warahmah teh? Mawaddah warahmah teh lain mawaddah kaimahnya, Pak. Tapi mawaddah warahmah itu mawaddah menurut Pak Quraisy Shihab itu adalah cinta kasih yang bersih tanpa pilih kasih. Betul-betul murni cintanya itu. Bapak cinta ke istri murni teu? Murni teu? Murni itu kan, tanpa pamrih. Warahmah, dan kasih sayang. Lamun dina kitab diterangkan gitu kan, dina kitab As-Samarqandi, makna ar-rahmah itu layyinul qalbi wa taqtadil in'ama wal ihsana. Hampir mirip dengan mawaddah gitu kan. Dari kasih sayang yang tanpa pandang gitu kan, tanpa ada apa-apanya, ikhlas gitu kan. Nah, dari ayat tadi gitu kan, bahwa Allah menciptakan pasangan orang teh, maka peranan perempuan yang pertama adalah sebagai seorang istri. Istri nu kumaha anu kedah dijantenkeun seorang istri, maka seorang istri itu adalah istri yang solehah. Sehingga Rasul Muhammad SAW mengkriteriakan istri yang solehah itu yang seperti apa. Nu kumaha sih istri nu solehah teh? Nahana minaneng solehah. Rasul ngajelaskeun dina hadisna, khairun nisa imra'atun, sebaik-baiknya wanita, sebaik-baiknya perempuan, yaitu idza nazarta ilaiha saratka, jikalau engkau memandangnya maka bergetar hatimu dikarenakan karena bertambah rasa cintamu kepadanya. Tah, kantun naras ka bapak-bapak ayeuna. Bapak gaduh istri di bumi teu? Gaduh istri di bumi teu? Gaduh istri di bumi teu? Lamun teu acan gaduh istri, engal-engal geura gaduh istri. Ulah ngajomblo wae naon margina? Margi gaduh istri teh ibadah, niatan ibadah. Urusan rezeki Allah bakal ngatur, da benten rezeki anu bujangan jeung rezeki anu berkeluarga. Wih deui, istri anu solehah teh saur Kangjeng Nabi, idza nazarta ilaiha saratka, ketika engkau memandang kepada istrimu maka bertambah rasa cinta di hatimu. Ayeuna abdi bade naros ka bapak-bapak lamun misalkan mandang wajah istri di bumi bertambah cintana henteu? Tambah henteu? Bertambah henteu? Bade naros ye. Nambah teu? Soalna lamun ieu kriteria Rasul ya. Saur Kangjeng Nabi, kriteria istri yang salehah itu ketika suami memandang kepada istrinya bertambah cinta kasih sayangnya. Berarti naon? Ketika orang mandang wajah istri nambah kanyaah urang gitu kan. Dikarenakan apa? Dikarenakan karena pengorbanan istri, dikarenakan karena kasih sayang istri gitu kan. Cobi kumaha ayeuna tinggal ka bapak-bapak lamun mandang wajah istri nambih teu kanyaahna? Nyambih teu? Nambih, alhamdulillah. Kumaha teu nambih atuh Pak? Cobi ayeuna nu namina istri mah coba
bangun gugahna oge nya gugah satu acan caroge tos dipayun gugahna pas gugah naon pas gugah teh cobi pa naon wae pekerjaan anak pas bangun tidur meresin tempat tidur tos meresan tempat tidur kumaha wawasuh geus wawasuh kumaha tuluy nyuci tos nyuci tuluy kumaha deui beberes bumi geus beberes bumi kumaha tuluy ka pasar balanya geus ka pasar balanya tuluy masak tos masak kumaha murang kali sakola nganterkeun sakola dugi ka diantosan pas uih tidinya gitu kan naon deui beberes deui lamun gaduh caroge gitu kan dugi wengi beresan bengi teu acan kan teras we gitu kan komo lamun gaduh orok masya Allah tabarakallah tuh pengorbanan seorang istri tah karena pengorbanan eta urang sebagai suami kedah menghargai naon margina margi cik abdi bade naros eta kewajiban caroge atanapi kewajiban istri dina hukum Islam kewajiban caroge kewajiban istri pak kewajiban urang eta teh ketika dilakukan ku istri maka eta teh pahala pikeun istri urang gitu kan subhanallahnya gitu kan sehingga untuk istri yang soleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajelaskeun dina hadisnya al mar'atus solihatu khairun min alfi rajulin ghairi solihin istri anu soleh lebih sae lebih bagus daripada 10 laki-laki anu teu soleh wa ayyuma imra'atin kharajat zaujaha sab'ata ayyamin ughliqa anha sab'atu abwabil binnar wa futihat laha samaniyatu abwabil jannah tadkhulu min ayyiha sya'at bighairi hisab gitu kan wa ayyuma rajulin khadamat saur Kangjeng Nabi istri mana wae anu ngahidmah ngaladen melayani kepada suaminya selama 7 hari tuh ya karek 7 hari komodi bapak ngesabar hari pak anu 1 tahun anu 2 tahun anu 10 tahun anu 20 tahunnya maka akan ditutup bagi istri tersebut 7 pintu neraka dan akan dibukakan baginya 8 pintu surga tadkhulu min ayyiha sya'at bighairi hisab silahkan mau masuk dari pintu mana saja tanpa hisaban tuh itu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun berarti hiji idza nadarta ilaiha syaratka wa in amartaha atau atka tuh lamun anjeun marentah ka istri taat kinten-kinten istri urang taat teu acan ka urang lamun diparentah sok taat teu acan taat acan pak mak pangmeserkeun anu alhamdulillah taat istri urang mah sadarena taatnya tah dina zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacarioskeun pak aya seorang pameget anu nikah sareng seorang istri ketika sudah nikah maka laki-laki tersebut diajak perang oleh baginda Nabi berpesan istri nonton suami kepada istrinya wahai istriku ketika aku berangkat perang engkau jangan keluar rumah walaupun selangkah pun tanpa izinku akhirnya angkat perang tah si ieu teh si carogena teh ketika suaminya sedang berperang maka datang saudaranya mengabari wahai saudaraku rama urang teu damang wales hoyong ditengok hoyong dilayad saur istri teh hapunten caroge abdi berpesan abdi teh kenging keluar bumi margi satu acan wih istri non caroge tina berperang terus kitu dongkap deui ngabarkeun bahwa ramana teh wih ti pangperangan sareng para sahabat nguningakeun wahai para sahabat uningakeun ku aranjeun kabeh aya seorang orang tua aya seorang bapak anu lebet surga dikarenakan karena ketaatan istri ka carogena karena ketaatan istri pada suaminya saha eta
dicarioskeun bahwa tadi teh ramakna seorang istri anu taat ka caroge teu kenging kaluar ti bumi sanajan salengkah oge sataacan anjeunna carogena wih ti perangan. Subhanallah. Teras nu katilu cirina istri anu soleh teh ketika ditinggalkeun ku carogena nuju ka mana wae tiasa ngaraksa karena kahormatan nana. Teu sakedik panpa ayeuna caroge di bumi nya setia sayang ka carogena, tapi ketika carogena teu aya ternyata teu tiasa ngajaga kahormatanana. Ulin ka mana wae gitu kan tanpa izin ka caroge. Teras nu kaituna lebih jauhna masya Allah tabarakallah nepi ka kumaha gaduh deui bobogohan deui selingkuh deui gitu kan. Tah nu kitu tidak dikategorikan istri yang soleh. Teras nu istri anu soleh teh nu kumaha bisa ngajaga karena dirina karena kehormatanana oge tiasa ngaraksa ngajaga karena harta caroge saha nyata murang kali urang. Pami bapa ayeuna nuju usaha murang kali urang dititipkeun ka saha Pak? Dititipkeun ka istri lamun aya di bumi gitu kan. Tah itu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun almar'atu idza shallat khamsaha wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa hafazat farjaha tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Saur Kangjeng Nabi, almar'atu seorang perempuan yang soleh apabila sholat yang 5 waktu. Almar'atu idza sholat khamsaha, seorang istri seorang perempuan lamun sholat anu 5 waktu. Nu kadua wasomat syahroha, puasa dina bulan Ramadan sabulan lamun teu aya halangan. Wa ataat zaujaha, sareng taat ka carogena. Wa hafadzat farjaha, sareng tiasa ngaraksa kehormatanana. Tadkhulu min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Saur Kangjeng Nabi, silahkan masuk sorga melalui pintu mana wae anu dikehendaki ku eta istri. Gampil teu? Gampil teu? Gampil istri mah yang lebat surga. Salat anu 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, taat ka caroge, teras naon deui? Tiasa ngajaga kahormatan mung 4. Naon cenah Pak? Istri mah yang lebat ka surga cukup 4. Naon we 4 teh? Hiji, salat anu 5 waktu. Kadua, puasa di bulan Ramadan. Nu katilu, taat kaca roge. Nu kaopat tiasa ngajaga kahormatanana. Silahkan. Saur Kangjeng Nabi, masuk pintu surga ge tinggal milih hoyong masuk pintu anu mana wae. Tapi lamun kirang we hiji, masya Allah tabarakallah. Naon kirang teh? Lamun teu taat ka carogena, bahaya gitu kan. Moal lebat ka surga. Naon margina? Margi dina katerangan dina hiji hadis anu dijelaskeun ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Rasul ngadawuhkeun ayyuma mra'atin adzabat zaujaha bilisaniha fahiya fi la'natillah wa sukhtihi wa la'natil malaikati wan nasi ajmain. Tuh, istri anu mana wae adzabat zaujaha, yang menyakiti suaminya. Menyakiti suami Pak, baik itu ku ucapanana atanapi ku perilakuna, ku akhlakna, bakal kumaha? Fahiya fi la'natillahi, maka dia ada dalam laknat Allah. Wa sukhtihi, dan bebendu Allah. Wa la'natil malaikati wan nasi ajmain, dan laknat dari para malaikat dan manusia semuanya. Masya Allah tabarakallah. Istri oge lamun teu taat ka caroge, contoh Pak, lamun keluar istri urang sok nyuhunkeun izin tara ka urang Pak. Istri urang sok izin heula ka urang tara pami bade kaluar ti bumi. Bade ka pasar kedah izin heula, bade tolab oge kedah izin heula, kedah izin heula.
sok izin tara. Ayeuna balik deui ka urang, istri urang cenah tara izin ka urang kepada kita sebagai suami. Ari istri mah tergantung suami yang mengajarkan. Wih deui ka urang, lamun bapak kaluar ti bumi sok izin tara ka ibu. Pak Ustad, istri saya kalau keluar rumah itu nggak pernah minta izin sama saya. Balik dulu saya tanya, saya nggak bakal menyalahkan dulu istrinya. Balik dulu ke bapak, bapak kalau keluar rumah suka minta izin nggak sama istrinya? Bapak lamun izin keluar ti bumi sok izin heula teu ka istrina, ka ibuna, ka mamahna. Sok izin tara, sok izin tara. Ari istri teh keluar ti bumi diajak naon teh disalahkeun. Nah ari bapak keluar ti bumi kalah nyalahkeun istri gitu kan, karena suami itu kan guru bagi istri. Berarti kedah diajarkeun ku urang, mah punten bapak bade izin heula nya bade angkat damel tuh, mah bapak izin heula bade ka mana gitu kan. Ayeuna misalkan istri nuju di bumi di mana wae gitu kan, ayeuna izin mah pan Pak teu kedah langsung. Istri lamun misalkan aya pamprok kieu langsung tiasa. Ayeuna misalkan oh bapak teh nuju damel gitu kan, atanapi istri teh nuju di bumi mertua gitu kan. Izin kan ayeuna mah tiasa. Naon aya HP kan Pak. Leres teu? Aya telepon. Namun kapungkur memberen kunaon kudu ku seeng teleponna oge gitu kan nu jauh ayeuna mah kan henteu. Sagala naon teh alat komunikasi aya. Jadi tidak ada bahasa oh da teu aya, teu penak, teu tebih jeung sajabana teu aya ku zaman ayeuna mah. Cukup izin. Sederhana teu Pak? Sederhana padahalnya. Tapi naon margina? Urang sebagai suami kedah ngajarkeun. Istri itu kedah izin keluar ti bumi ka caroge. Berarti urang kudu ngajarkeun sebagai suami. Ti payun lamun bade ka mana-mana urang oge kedah izin heula ka istrinya panya. Reste gitu kan. Naon margina? Margi bahaya. Lamun misalkan istri keluar ti bumi tanpa izin carogena, Masya Allah tabarakallah gitu kan. Dina hiji hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas teh Abdullah bin Abbas, ayyuma imra'atin kharajat min baiti zawjiha bi ghairi idni zawjiha la'anatha kullu syai'in al tala'at alaihi syamsu wal qamar hatta tarji'a ila baiti zawjiha. Masya Allah tabarakallah. Anu pihartosanana kieu saur Kangjeng Nabi dina hadis anu diriwayatkan ku Imam Abdullah bin Abbas, istri mana wae, perempuan mana saja yang keluar dari rumah tanpa izin dari suami, maka akan melaknat kepadanya segala sesuatu yang tersinar oleh matahari. Hatta tarji'a ila baiti zaujiha, sehingga eta istri uih deui ka bumi carogena. Masya Allah tabarakallah. Kacarioskeun Pak, Sayyidina Ali karramallahu wajhah sareng Siti Fatimah radhiyallahu an, anjeunna lebet ka bumi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas ditinggal Kangjeng Nabi teh nuju nangis, nuju calimba, lagi bersedih. Ditaros ke Siti Fatimah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kunaon anjeun meuni sedih kitu, bari neteskeun air mata, aya naon wahai ayahku yang tercinta, kata Siti Fatimah. Saur Kangjeng Nabi, wahai anakku, kekasih hatiku, aku bersedih dikarenakan aku ketika diisrakan dan dimi'rajkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala, abdi ningal jalmi-jalmi anu disiksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Saur Siti Fatimah, naon wae eta siksaan kanggo jalmi-jalmi teh wahai Rasulullah? Saur Rasulullah, hiji aya istri anu digantung
ku rambutna. Nu kadua aya istri anu digantung ku letahna. Nu katilu aya istri anu digantung ku buah dadana. Anu kaopat aya istri anu digantung ku sampeanana. Nu kalima aya istri anu nuang badanna nyalira. Aya deui istri anu motong-motong awakna nyalira. Teras deui aya istri anu digantung ku sampean sareng pananganana. Sareng aya istri anu pamenteuna jiga babi. Teras deui aya istri anu pamenteuna jiga anjing. Ya riwayat ya Pak. Siti Fatimah naras ka Kangjeng Nabi, wahai ayahku ya Rasulullah, karena apa sih eta jalmi-jalmi disiksa ku Allah sapertos kitu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawaler, hiji aya istri anu digantung ku rambutna. Rambut teh naon Pak? Rambut teh Pak? Rambut teh naon? Buuk. Hiji saur Kangjeng Nabi istri anu digantung ku rambutna dikarenakan karena eta istri kaluar ti bumi memperlihatkan rambutnya kepada yang bukan muhrimnya, salian ti muhrimna tidak menutup auratnya. Tuh Pak. Jadi lamun misalkan istri kaluar ti bumi teu nganggo kerudung teu ditutupan, maka saur Kangjeng Nabi sanes saur abdinya eta bakal digantung ku buukna engke di yaumil kiamah. Nu kadua aya istri anu digantung ku letahna dikarenakan karena eta istri teh ngaraheutan manah nganyeri hatekeun carogena ku letahna. Terasna deui aya istri anu digantung ku buah dadana dikarenakan karena eta istri nyusuan murang kalih anu sanes tanpa izin ti carogena. Pan aya dulur susuannya Pak, aya dulur susuan, bahkan itu haram untuk dinikahi lamun dulur sasusu mah. Tah lamun istri urang bade nyusuan saha wae gitu kan, karena kumaha wae kondisina tetep kedah kenging izin ti carogena. Aya istri anu digantung ku sampeanana saur Kangjeng Nabi dikarenakan karena eta istri kaluar ti bumi tanpa izin carogena. Aya deui istri anu nuangan awakna nyalira dituangan awakna sorangan Pak. Istri di akhirat nanti makan badannya sendiri. Saur Kangjeng Nabi, istri yang disiksa, perempuan yang disiksa makan badannya sendiri dikarenakan karena eta perempuan, karena eta wanita, dikarenakan karena eta istri berhias, bersolek, berdandan bukan untuk suaminya. Kira-kira urang ngobrol sareng bapak-bapak, istri urang lamun di bumi bade bobo jeung bapak-bapak darangdan heula henteu? Dangdan heula teu Pak? Dangdan heula henteu nu kompak atuh ngajawabna. Lamun bade bobo jeung bapak di bumi, istri urang berhias heula henteu? Dangdan heula henteu? Dangdan heula henteu? Dangdan Pak, atara dangdan cenah ayeuna diuwihkeun ku abdi eta ku bapak-bapak sok dipasihan teu artos kanggo khusus dangdana. Ari hoyong istri dangdan payeuneun caroge nganggo make up, nganggo lipstik gitu kan. Ieu mah untuk kita, untuk suami, nganggo parfum. Tapi untuk belanja kecantikanana oge teu dipangmeserkeun ku carogena. Ai keur caroge mah alhamdulillah Pak dina hukum Islam boleh itu mah silahkan. Tapi yang diharamkan itu adalah berhias berdangdan untuk orang lain. Itu nyapanya.
Terasna deui aya istri perempuan yang memotong badannya sendiri. Nu kitu teh dikarenakan karena dia populer, ingin populer, mempopulerkan diri gitu kan, tanpa melihat suaminya. Teras deui aya istri anu digantung ku sampean, seorang perempuan yang digantung dengan kaki dan tangannya, dikarenakan karena perempuan tersebut tidak melaksanakan sholat 5 waktu, tidak pernah berpuasa. Kemudian ada perempuan yang mukanya seperti babi, dikarenakan dia tukang ngadu domba, tukang naon berdusta, tukang ngabohong. Tuh lamun misalkan sok ngabohong seorang perempuan engke mukana bakal seperti naon, seperti babi. Terakhir ada mukana perempuan itu seperti naon, anjing, dikarenakan karena dia suka memfitnah. Ayatnya suka memfitnah, gosip ngariung jeung sajabana tah gitu kan. Itulah yang diriwayatkan oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung nu kadua nya eta peranan istrinya, nu kahiji sebagai istri maka harus menjadi istri yang soleh. Yang kedua peranan wanita itu adalah sebagai ibu. Tuh ibu, bahkan di hiji katerangan disebutkan al ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah sekolah yang pertama dan utama bagi seorang anak. Cek bahasa keren nama, family is the first teacher from children. Ibu, keluarga adalah guru yang utama bagi seorang anak. Margi naon ti pas lahir pat sareng ibu nanaon oge. Matak nu namina seorang perempuannya beda na pameget sareng istri. Nu namina pameget, nu namina istri taat nate kedah carogena. Sebaliknya kalau seorang laki-laki yang namanya ketaatan harus diutamakan kepada ibunya. Kisah Alqamah kumaha, ahli ibadah tapi karena menyakiti hati ibunya akhirnya dia meninggal, mau dibakar karena susah sakaratul maut. Karena menyakiti hati ibunya lebih mengutamakan istri daripada ibunya. Akhirnya ibunya memaafkan, maka Alqamah maut dalam keadaan mudah husnul khotimah. Kinten-kinten urang Pak, ye, urang evaluasi, urang introspeksi. Urang ngalangkung nyaah ka istri urang, langkung nyaah ka ibu urang. Langkung nyaah ka kolot urang, langkung nyaah ka istri urang. Nya ka istri kedah nyaah, ka kolot oge kedah nyaah, dua-duana. Jadi kedah seirama dalam rumah tangga. Jadi lamun urang mika nyaah ka ibu urang, ka orang tua urang, istri oge sami. Kukituna urang oge kedah mika nyaah ka mertua nya. Naon margina dina kitab diterangkeun nu namina kolot ye Pak, saur pun guru waktu ngawas kita ta'lim muta'alim. Yang namanya orang tua itu ada 3 Pak. Orang tua itu hiji orang tua yang melahirkan kita, leres teu? Nu kadua orang tua yang memberikan anaknya untuk kita, berarti saha eta? Mertua. Yang ketiga orang yang memberikan ilmunya kepada kita, itu orang tua teh dulu disebut guru. Matak saur Sayyidina Ali, ana abdun man allamani harfan wahidan wa insya'a ba'a wa insya'a ataqo. Itu di kitab Ta'limut Ta'lim saur Sayyidina Ali. Jadi sok orang sasarengan nu namina sepuh teh aya sabaraha hiji Pak? Aya 3. Hiji anu ngalahirkeun urang, nu ngurus urang. Anu kadua anu masihan murang kalihna ka urang nyaeta mertua. Nu katilu anu masihan ilmu ka urang, eta orang tua teh. Subhanallahnya, sehingga Rasul Muhammad SAW ditaros ku sahabat keutamaannya seorang ibu teh. Ya Rasulullah, man ahakun nas bihusni sahabati. Wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling pertama harus aku berbuat baik
Saur Kangjeng Nabi, ummuka, ibumu. Summaman, terasa hade ya Rasulullah, ummuka, ibumu. Summaman, terasa hade ya Rasulullah, ibumu. Summaman, terasa hade ya Rasulullah, abuka, bapakmu. Tuh berarti ibu sabaraha kali Pak? Sabaraha kali? Sampai Rasul 3 kali neme abuka, bapakmu. Itulah ketinggian seorang derajat wanita itu adalah sebagai ibu. Yang terakhir, peranan wanita di dalam kehidupan itu adalah sebagai social agent. Naon cenah? Sebagai naon? Social agent. Naon bahasa teu ngarti. Social agent. Social agent itu adalah penggerak di masyarakat. Silahkan berkarir. Islam itu tidak menutup karir seorang perempuan. Tidak Pak. Mangga anu lebet ka surga pamaget tungkul sanes. Pamaget tungkul sanes. Henteu kan? Silahkan saja. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun dina Al-Qur'an. Man amila sholihan, barang siapa yang berbuat baik, beramal soleh, min dzakarin aw unsa, dari jenis laki-laki ataupun perempuan, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka Allah akan memberikan kepadanya kehidupan yang baik. Sampai kaberes ayat tersebut. Teras dina hadis Rasul ay tolab ilmu, kewajiban pamaget tungkul sanes. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tidak ada diskriminasi dalam Islam itu. Justru dari 1400 tahun yang lalu Rasul sudah mengatakan menuntut ilmu itu adalah kewajiban bagi muslim laki-laki dan juga muslim perempuan. Silahkan mangga, yang penting sesuai dengan kodratnya. Perempuan mau berkarir mangga, anu pameget janten guru, istri oge mangga janten guru. Laki-laki ada yang menjadi pegawai di kantor, perempuan juga mau pegawai di kantor mangga. Laki-laki ada yang jadi dokter, perempuan mau menjadi dokter mangga. Laki-laki ada yang menjadi penulis, perempuan juga mangga ada yang menjadi penulis. Laki-laki ada yang menjadi pengusaha, perempuan oge istri silahkan yang mau menjadi pengusaha. Laki-laki ada yang menjadi pedagang, perempuan oge mangga silahkan yang menjadi pedagang. Dan dicontohkan kusaha, dicontohkan ayeuna seorang laki-laki menjadi pengusaha, menjadi pedagang, perempuan juga mangga silahkan menjadi pengusaha, menjadi pedagang. Contohnya saha Pak? Perempuan yang menjadi pengusaha dan pedagang dalam sejarah Islam, Siti Khadijah Al-Kubra. Tuh, Sayyidatuna Siti Khadijah, beliau adalah seorang pengusaha, seorang pedagang besar, bukan hanya di kota Mekah tapi jazirah Arab. Kemudian ketika seorang laki-laki menjadi seorang ahli hadis, perawi hadis, perempuan juga mangga menjadi perawi hadis. Maksudnya ketika seorang laki-laki menjadi seorang guru, maka mangga perempuan juga menjadi seorang guru. Naon margina? Perawi hadis, Pak, perawi hadis di golongan istri saha? Aya teu? Aya teu? Ahli hadis di kaum istri aya teu? Aya teu? Lamun di pameget mah tos seueur kan? An Ibnu Abbasin, an Abdullah bin Mas'ud, an Abdurrahman bin Auf. Tapi istri aya teu? Istri aya teu? An Aisyata, an Aisyata, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Berarti aya teu? Saha eta Siti Aisyah teh? Anjeuna anu ngariwayatkeun hadis, beliau adalah istri Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna ketika seorang laki-laki menjadi seorang ahli sufi, laras teu aya teu? Menjadi seorang aulia Allah,
Perempuan aya teu nu janten wali Allah? Aya teu? Aya teu? Wali Allah Hasan Al-Basri, Thabit At-Tibai gitu kan. Syekh Hasan Al-Basri, Syekh Thabit At-Tibai. Dari kalangan perempuan dikenal saha seorang ahli sufi. Saha? Siti Robiah Al-Adawiyah dengan konsepnya al-hub ataupun mahabbah. Gitu kan. Tuh Pak. Tapi tadi teh kedah sesuai dengan kodrat gitu kan. Ulah ayeuna lamun pamegat jadi pemain bola istri ge ngiluan main bola, lamun misalkan pamegat jadi gulat ngiluan gulat. Nah, kodrat perempuan tidak seperti itu ya. Dalam standar sesuai kodrat seorang perempuan. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususna kangge abdi, umumna kangge jamaah sadayana. Berarti subhanallahnya seorang wanita kesimpulanana sangat terhormat dalam pandangan Islam. Nu kahiji, peranan wanita itu adalah sebagai seorang istri. Nu kadua, peranan wanita itu adalah sebagai seorang ibu. Nu terakhir, peranan wanita di dalam Islam silahkan berkarir sesuai dengan kodratnya sebagai seorang wanita. Tentunya dengan catatan mendapatkan izin dari suaminya. Terakhir mengutip hadis Rasul, an-nisa'u imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad. Wanita itu adalah tiangnya negara. Jikalau baik wanitanya, maka baiklah negara. Tapi sebaliknya, jikalau hancur wanitanya, maka hancurlah negara. Bukituna urang sadayana untuk menciptakan seorang istri yang soleh, seorang ibu yang menyayangi kepada anak-anaknya dan suaminya, untuk menciptakan murangkalih urang baik putra ataupun putri untuk berkarir sesuai bidangnya, maka tebarkanlah kasih sayang di antara keluarga ya. Jadi keluarga teh Pak, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Menurut ahli pendidikan, rumah itu ada yang seperti ring tinju. Nu kadua, rumah itu ada yang seperti sekolah. Nu ketiga, rumah itu ada yang seperti hotel. Aneh ya cenah, aneh tuh. Kantun mengkategorikan kita, rumah kita menjadi seperti apa? Hiji, rumah bagaikan ring tinju. Nah, cenah rumah bagaikan ring tinju. Rumah bagaikan ring tinju eta di rumah suami sareng istri ngan pabentar-bentar we pasea. Sing pasuliber. Pasulibernya Pak, piring mah pareupes barang-barang wah gitu kan, halaliber. Sampai-sampai ada KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. KD Pak, ada undang-undangna, undang-undang KDRT. Suami ketika melakukan kekerasan dalam rumah tangga, baik itu memukul ataupun juga menampar atanapi langkung tikitu, maka ketika istri nak lapor, maka bapak kena pasal dan itu terkena undang-undang KDRT dengan siap kena pasal pidana selama 5 tahun. Kade Pak. Nu kadua, acenah ai istri kumaha? Sama. Ayeuna lamun misalkan suami kena KDRT ka istri, sama. Istri oge wani misalkan tadi teh bukan hanya suami tapi istri ieu mah kumaha lamun ngalakukeun anak, sama, terkena undang-undang KDRT. Ketika melapor maka itu 5 tahun. Ulahnya kade ye sieun, ieu hukum negara, ieu hukum negara na. Nu kadua, ada rumah bagaikan hotel. Rumah bagaikan hotel kos kumaha Pak? Rumah bagaikan hotel, kos hotel we kumaha? Jadi rumah itu hanya tempat persinggahan. Mangkat ka bumi gitu kan. Tuang gantos acuk angkat deui gitu kan. Kitu jeung kitu we gitu kan. Hanya pagi-pagi berangkat
pulang malam, mandi, tidur, udah tidur, pagi-pagi berangkat deui gitu kan. Tidak ada keharmonisan di dalamnya. Itu adalah rumah bagaikan hotel. Yang terakhir, rumah bagaikan sekolah. Rumah bagaikan sekolah, di rumah itu bagaikan sekolah. Sekolah itu tempat naon, Pak? Sekolah itu tempat belajar. Belajar siapa saja, semuanya yang ada di dalam rumah itu belajar. Istri belajar kepada suami, suami juga belajar kepada istri. Ada anak-anak yang manis, belajar sama siapa? Belajar sama orang tuanya. Saling belajar dan mengajar di dalamnya. Ketika rumah bagaikan sekolah, maka akan tercipta baiti jannati, rumahku adalah surgaku, bukan rumahku nerakaku. Pamitos terang kieu bade naros ka bapak-bapak, milih rumah janten rumah seperti naon? Apakah seperti ring tinju? Apakah seperti hotel? Apakah seperti sekolah? Rumah yang seperti sekolah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena ketika rumah seperti sekolah, maka bakal ada di dalamnya cinta kasih, bagaikan seorang guru kepada muridnya yang sabar mendidik dan mengayominya. Ketika loyang telah berkarat, pasti emas takkan laku. Ketika kasih sayang telah melekat, hidup damai pasti menunggu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.